Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masih dina surat Yusuf ayat ke-41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sohibas sijni, hei sobat-sobat anu aya di penjara. Saur Nabi Yusuf kababaturanana nu duaan nu sok biasa babarengan nu tos lebat Islam kulantaran didakwahan ungah dinten ku Nabi Yusuf. Amma anapon ahadu salah sahiji kuma anjeun duaan. Jadi nu duaan eta teh nu hiji tukang masak di dapur raja, nu hiji tukang mere nginum raja, nyician kana gelasna ku minuman. Terus tak we mimpina diterangkeun ku Kangjeng Nabi Yusuf ka sobatna nu duaan eta. Payasti mangka sanyana anjeun mah bakal nyician deui robbahu ka raja anjeun homro ku eta arak. Jadi anjeun mah tegasna bakal dipanggil deui digawe deui di kerajaan mun geus kaluar tina ieu penjara. Wa amma jeung anapun akharu nu hiji deui nu sajena nyaeta anu tukang masak di dapurna raja. Payus labu anjeun mah mangka anjeun mah bakal disalib cenah wayahna ieu teh. Dicaritakeun we wayahna ieu teh padahal mah alim nyaritakeun asal Nabi Yusuf teh. Patakulu mangka tuluy bakal dipacokan sirah anjeun sageusna disalib teh. Toirun ku manuk cenah kitu. Minar rosihi tina luhureun sirah anjeun. Anjeun disalib terus dipacokan ku manuk sirah anjeun. Tah eta nasib anjeun nu hiji deui mah. Tapi ieu mah nyaritakeun teh bubuhan anjeun nanyakeun saur Nabi Yusuf. Ari saur jawabanna cenah da abi mah teu ngimpi-ngimpi acan mohon atuh saya teu ngimpi mangan eta mah lamun ngimpi kitu bakal kajadianana kieu. Ku dia maka diputuskeun amru tina eta urusan alladzina pihi ku anu pihi gaduh urusanana, tegasna kalaluar nu duaan diputuskeun ku eta rajana. Tastaftiani naon anu ditanyakeun difatwakeun ka Nabi Yusuf ka jama-jama anu nanyakeun. Wa qala jeung nyarios Nabi Yusuf lilladzina donu ka jalma-jalma donna anu disangkakeun atawa anu rek kaluar ti penjara annahu sanyana najin eta jelema nu hiji deui mah slamet moal dibunuh kudu nu ngaranna ku rajana nganu hiji deui eta mah wallahu alam jigana kana dibunuh min huma ti kaduana. Jadi nu salamet teh diamanatan carios mameh kaluar ti penjara teh ku Nabi Yusuf. Kumaha amanahna ka jalma anu insyaallah bakal salamet. Adkuruni bejakeun cenah ti kami inda robika kadunungan anjeun. Bejakeun kumaha yen aya ngaran Yusuf di penjara tulungan sabab manehna teh eta teh didolimi ku raja kapungkur rajana teh nu nyambe Kitfir sareng Julaiha kitu bejakeun kadunungan anjeun sugan we bisa nulungan saur Nabi Yusuf teh. Pa'asahu maka pohohu ieu jalma anu geus kaluar ti penjara teu dibejakeun kadununganna teh da kitu jalma mah. Tah ieu ayana Qur'an. Lamun diamanatan lamun dititah atawa kumaha bae sok poho. Amanat ieu duit teh nu batur heg di ieu mah meunang ngan isuk kudu dibalikeun di poho. Atawa poho kana naon anu dipasihkeun amanat tara didugikeun. Eta teh mana dokapna asyaitonu eta teh ti setan. Dipohokeun dikru robihi kana nyampekeun kadununganana. Teu didugikeun amanatna Nabi Yusuf teh. Sakitu diomat-omatan. Pala bisa mangka cicing eta Yusuf di jero penjara pisijeni dina jero penjara bid'a sinina sababaraha taun eta teh dina sarah mah nyebatna teh dina hikayahna bid'a sinina teh
7 tahun Kangjeng Nabi Yusuf di penjara di kota Mesir. Teu aya nu nulungan, teu aya nu masihar gerasi atawa kompensasi, eta mah 7 tahun we full dilakonan ku Nabi Yusuf di lebat penjara bari dakwah ka sasaha. Seueur nu lebat Islam dina jero penjara kalebat anu duaan tadi anu naroskeun takwil mimpi anu tos kaluar, anu diamanatan teu didugikeun ka rajana. Sadayana oge tos lebat Islam. Tah kitu di antawisna kisah Nabi Yusuf insyaallah enjing dilajengkeun deui dina ayat nu salajengna. Mugi aya manfaatna. Mugi sehat sadayana bari panjang yuswa tiasa pemenak deui dina dinten enjing dina ayat anu salajengna. Barakallahu li wa lakum. Shadaqallahul adzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.